kulawargi sadaya manga urang teraskeun para mitra sadaya carios nyambung judulna nyaeta Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS. Ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 33. Para mitra anu mulia, atuh sakumaha nu kauninga Bah Gawok alias Ki Jeladri. Parantos memang atuh ngiker-ngiker we atuh para mitra tos dilamun di ajam ti anggana. Duh, cenah. Kumaha lamun ceuk ngagulang gaper nyining sih anu kakara meunang mawa tea ku anak buahna. Duh, kacida pisan bagjana, kacida pisan bungahna. Namun para wargi sadaya eta nu disawang ku anjeunna teh tibalik 180 derajat kitu. Anu dipikirkeun bakat sugema si horeng nampi hiji masalah. Naon sababna? Kumargi nyinih sih nanyakal duhung. Duhung teh model keris rada alit para wargi sadaya. Tah eta di mana atuh Bah Gawok nyamperkeun eta duhung baris digabreskeun kana awakna atanapi ceuk basa ieu teh kasar mah rek maehan maneh cenah. Nyaeta Nyiningsih teh jeung tibatan digadabah ku manusa bejad model Bah Gawok sudi keneh manehanna maehan maneh. Ieu patekada Nyiningsih kumaha satrasna para mitra? Naha Bah Gawok muter uteuk? Kumaha carana anjeunna bisa meruhkeun Nyiningsih? Mangga urang sami-sami hanca we dongengna. Anu judulna nyaeta Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS. Ayeuna nincak bagian ka 33. Sumangga para mitra sadaya urang hanca wae carios nyambung judulna Si Gombrang. Para wargi kaum dang, Bah Gawok sanggeus meunang katerangan atawa sanggebada ngabandungan caritaan ti Ningsih. Pikir jeung hatena tuluy muter kumaha sangkan dirina hasil ngalaksanakeun paniatanana. Dageus diajam tiangana, disawang tiangana, abari-bari ayeuna karana eueuh paksaan. Kusabab pikeun Bah Gawok lain keur ngumar nafsu wungkul tapi kikeun dijadikeun satuluyna, nyaeta rek diangkat jadi pamajikanana. Teulila pok Bah Gawok nyarita sorangan. Waduh. Aya kuayana Ningsih badi bawa ka dieu batak jangar kana hulu ya duh. Aduh ampun Gusti batak jangar kana hulu. Ari maksakeun heueuh munggal janggana sorangan atawa rek maehan maneh. Wah berat pikeun urang, berat. Ari teu laksana aing siga-sigana bisa-bisa gering nang tunggalang layung. Gering nang tunggalang layung teu bisa kalaksanakeun ka Nyiningsih. Anu memang lamun paisan teh mah kari muka. Kari-kari kitu talajakna. Wah. Anyak hese jeung susah. Coba lamun eta ilmu pentaheula ku aing, wah awewe nu kumaha ge pasti ngiclik nuturkeun ka aing. Waduh. Nya. Aya we aing marajeun meunang lauk ciburu geus dipais hese mukana. Beuh, sarua we jeung bohong atuh aing. Susah jeung hese. Ningsih. Na beuteu atuh teuas teuing hate maneh teh euy. Abong kena hate si Jabur tua teuas kiwari geus nurun ka anakna. Aya paribasana teng manuk teng anak meraku kuncungan. Bapana teuas ka anakna ge pin kitu keneh teuas. Ceuk Bah Gawok para mitra sanes pin pon merenya pon kitu keneh teuas. Ceuk Bah Gawok bari teras ngahuleng neangan jalan geusan ngalumpuhkeun hate Ningsih ku cara teu dipaksa. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Urang tuna heula carita kaayaan Bah Gawok. Atuh cenah keur ngintip-ngintip paisan
Urang malikan heula jejer carita Mas Romlah, Nyi Mas Romlah katut suang sih nu kiwari aya di Alas Kobar. Atawa di leuweung Alas Kobar di tempatna Nini Cantini. Kaya Nyi Mas Romlah jeung suang sih kiwari memang geus katempo bedan. Awak jadi ngararesi teu cara baheula teuing. Atu gerakna tangina samalah Nyi Mas Romlah jeung suang sih geus tuntas diwirid aji pangarti ku Nini Cantini. Dua nana di Alas Kobar geus diwariskeun ka eta dua awewe. Puguh we atuh, pikeun dua awewe ngarasa bungah-bungah amarwata suta bungah ka giri-giri. Lir ka gunturan madu ka urugan menyan putih eukeur mah eukeur manehna teh. Hayang boga ilmu panemu, pikeun ngajaga diri kari-kari ayeuna geus diwirid ilmu anu kacida luhurna nyaeta ku Nini Cantini. Perkara ngawiridna teu dicaritakeun dina ieu dongeng. Kocapkeun hiji poe, pareng langit keur lenglang manuk recet di luhur tangkal kai. Bajing ting belesat laluncatan tidahan hiji kadahan ngagajleng kadahan sejen. Sora cai walungan nu aya lebakeun eta tempat kadenge atra tur jelas nyeah lir ibarat ca. Di rohangan saung anu kacida pisan heureutna jeung leutikna, temong aya tilu insan keur upleg ngarobrol si horeng. Anu tilu insan teh nyaeta Nini Cantini, Nyi Mas Romlah jeung suang sih anu kiwari. Harita para mitra Nyi Mas Romlah jeung suang sih geus salin jinis. Leber kubawanen, wani teneng ludeng dinyanyang hareupan sagala rupa masalah nu kumanehna kudu dibereskeun. Sok sanajan manehna awewe geus rada kolot. Nyi Mas Romlah temong pakaian geus ganti, pon kitu di Nyi Suang si sarua papada ganti. Nyaeta ku pakaian nu teu ilahar jeung pakaian biasa, pakaian nu dijieun tina kulit macan. Beunang ngareka Nini Cantini. Si horeng Nini Cantini teh termasuk desainer para mitra. Wah, loba duit jeung Nini Cantini. Harita para mitra Nini Cantini dihurup ku dua macan. Waktu harita Nini Cantini dihurup ku dua macan, tug nepi ka Nini Cantini hasil ngarubuhkeun macan ku jurus Alas Kobar. Nya eta dua macan ditewak ku manehna di paehan, malah mah disisit kulitna. Dijieun pakaian dibikeun ka ieu dua jawara anyar masih keneh. Memang para mitra sadaya can loba pangalaman, sok sanajan geus aya umur tapi memang dina gerak-gerakanana luar biasa kesitna. Delila pok Nini Cantini kedah carita. Nyi Mas, Nini kiwari geus ngarasa bungah jeung bagja. Kabungah Nini geus hese pikeun digamarkeun ku caritaan. Najan enahna yeuh hasil karya para pujangga. Hidup ayana di Nini geus kawilang aya tauna, samalah elmu Nini kiwari geus kapimilih ku hidup duaan. Jadi kasarna mah pati-pati jiwa Nini nepi ka mangsa ajal geus ari sabab geus diwariskeun ka hidup pikeun nanyerkeun bebeneran jeung kaadilan. Nini ngerasa bungah mudah-mudahan kahareupna hidup bisa ngudag cita-cita jeung deui bisa nuluykeun perjuangan dina ngoneng ngamalkeun sing sakur anu geus kapimilih. Geura tanyeurkeun babeneran atuh geura berantas kadoliman. Tah kitu tugas hidup ayeuna anu kudu dilaksanakeun. Jadi Nini teh ngarasa bunga nuntut ilmu ti Nini. Nini teh asa aya nu nutu ieu aya turunan tah kitu nu matak oge. Sok kuni didoakeun masing mulus rahayu berkah salamet. Ngoning di perjalanan dina ngoning anjeun duaan pikeun ngabrantas kajahatan tah kitu. Cek Nini Cantini bari rutret ka Nyi Mas Romlah jeung ka suang si. Abdi ge liwati bingah Nini ku parantos nampi pirang-pirang ilmu ti Nini. Kedah kumaha atuh carana pikeun mulangkeun jasa tina kasaya Nini. Ari nyai yeuh jeung Nini mah ulah nyarita kitu eta teh keur nanahaon atuh boga sifat tulung tinulungan. Ari kudu aya itu jeung ieu mah. Ayeuna mah tong teuing loba ingetan nyai nya. Yeuh sing soson-soson dina ngoning tolabul ilmi. Geura udag ilmu nu leuwih luhur, ilmu dina kahirupan. Sangkan hirup salamet di dunya rawuh di akhirat. Jeung deui lamun si nyai yeuh pokona mahnya. Pokona mah srek jeung hate Nini rek mere jujuluk ka hidep. Heuh, tangtu ai jujuluk mah meureun ngaran Lanihan.
kumaha daek atawa embung lamun ku Nini dilanih ngaran? Nini cantini neuteup kadua anak muridna. Mangga Nini, naon sesahna di paparilu.